didoyong kula dek zarah, kemudian kula dek ka Banten, insyaallah doana bae. Pamitlah pas zarah, pas azan, kemudian keluar, setelah keluar mengkol ka dieu pas eueuh. Berarti harita can pernah kapanggih deui, kapanggih-kapanggih jeung Soekarno nu kuari jadi DPR Golkar teh. Batur Haji Pendit mah Soekarno sia mah. Jadi kula nu mantak wani nyebutkeun bahwa sang saka merah putih nu kuari lain asis sanajan inting-intingan sebab harita dibawa kerisna, cincina, itekna, benderana, hiji deui payungna nu kunyana. Payung aya payung. Etalah tahun 70 hiji, Masya Allah karim, teu bisa kapopohokeun tah. Harita teh kajadian eta nu pohara jasa. Masya Allah, haju kula ngomong ka Abah. Pan Bung Karno geus maot sih bisa ka dieu nya cak kula teh. Heueuh nya cak kula teh abah ge teu kaharti. Ngobrol jeung budak ieu barenanan. Abah ge teu kaharti cek teh. Barang geus gede mah loba Soekarno kuari. Aya Soekarno M Nur. Tah mah bapana Rano Karno tah mah. Tuh, ieu mah keur carita. Eta bendera Kangjeng Nabi teh kapan teu aya ngahiang. Lamun engke cak Bung Karno saat itis Indonesia bakal bangkit kembali. Engke Indonesia bakal perang, iraha eta. Ditanya iraha perang ke di mana-mana itu tuh Baduy geus jerang. Hiji, nomor kedua di mana-mana presidenna urang Sunda. Lamun presiden geus jadi urang Sunda bakal ieu mah kajian kumaha ge. Engke urang Sunda nu bakal jadi presiden. Nomor kahiji, nomor kedua Baduy nyerang. Di dinya lah bakal timbul peperangan. Perang lah mimiti jeung urang, kemudian lantaran perang teh ngaranna ge main dukung-dukungan, turunlah engke Amerika. Wah, dahsyat luar biasa. Mantak aya kali ti dieu ka ditu cak emak baheula moal aya caian kali eta mah sia. Engke caina ge mah getih bakal. Sok tanyakeun geura ka nyaho. Moal aya caian eta mah kali eta mah getih engke bakal caina. Bener bae kuari eueuh caian. Atuh caina ge sapira cai kobakan kitu dipelakan lelek wajib Pendi. Wajib lelena ge lain nang meuli atuh nang nyokotan di mana nang maling lah pokona mah geus. Ya sorangan di dinya. Tampangnya nang kudu meuli lele di dinya. Nah, engke cak Bung Karno perang bakal aya titurunan kaula nu bakal jadi kesatria, ieu bakal diturunkeun ka dinya kerisna doang, cincina jeung itu bakal dicekel ku ponggawana turunan kiai nu bakal nyekelna, bendera bakal dikibarkeun kembali. Bener atau teu bener jarang nu ngomong seperti gitu. Geus tambah cerita Indonesia mistik tambah kos kitu mah. Indonesia mah emang resep kos kitu antar resep. Tapi kan di sisi lain Kangjeng Nabi nyarita bendera kaula dengan wafatna kaula ikut terkubur ke Kangjeng Nabi. Ieu sejarah nu luar biasa. Engke bakal keluar bendera eta dibawa ku turunan kaula. Malikul ardi arba'ah kafironi wa mu'minani, dua kafir nu dua mukmin, wa sayakunu khamisun, bakal jadi raja sadunia kalima, wa min dzurriyyati, eta adalah turunan kaula, ismi ismu abi wa abu abu abi, artina ngaranna sarua jeung ngaran kaula, ngaran bapana sarua jeung ngaran bapa kaula, berarti ngaranna Ahmad bin Abdillah atau Muhammad bin Abdillah huwa Mahdi. Engke lah bakal timbul Mahdi mawa bendera ti Kangjeng Nabi. Jadi eta bakal dikibarkeun mah bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di mana nyana lahir? Di Madinah. Jelema geus kalut di dunia kabeh, lompatlah nyana ka Mekah, ditunggu di Mekah. Setelah minah acak-acakan ge. Ininya nyana salat bae, kemudian ayalah seorang rajul tamimi nganyatakeun bahwa ieu Mahdi. Teu daekeun nyarita jara jeung teu daekeun ngaku, kakarak nyana ngaku. Disumpah, setelah disumpah nyana berangkat ke Suriah. Suriah nu biang peperangan teh, Suriah Damaskus nu kuari, lantaran eta lah negara tertua di dunia. Sejarah terus batak teu kaget lamun urang sering bacaan hadis Suriah perang, Palestina perang, Baghdad perang, Mesir perang. Teu aneh sama kos kitu mah. Lantaran memang tiba heula. Oh, peperangan-peperangan nyana urang ditu leuwih maca sejarah negara nyana. Nyana leuwih maca bangsa nyana. Lamun di hareupeun nyana di dredet, teu aneh di Baghdad mah. Teu aneh di Mesir mah. Urang bae ge maca bangsa Indonesia, baca ku urang teh tahun 45. Oh, baheula memehna diduduki ku Belanda 3 abad setengah, turunlah Belanda, turunlah Inggris, turunlah Jepang. Terus gedoran Cina, hampir ku ari ge digedor deui Cina. Sao jawara mah geus kieu bae ku misalnya geus kieu ira gedoran deui nya, ira gedoran deui. Wah, aing mah aing mah cicing cek bae cek jangan teh dipencitan bae disate ku aing. Karena itu bae Indonesia ge boga sejarah. Dibaca sejarah Indonesia, atau Baghdad baca sejarah Baghdad, Mesir baca sejarah Mesir. Di itulah kelahiran para nabi, kelahiran para rasul. Teu aneh nya nama nu ngaran perang sabilillah, teu aneh. Urang kuari dedet 1000 pae. Nyana nu ka sorga urang nu ceurik. Dari urang mah teu puguh teu karu salat henteu naon henteu. Yang cerikeun nyana nu geus aya di sorga Aisyah salat henteu naon teu boloon puguh kreditan kreditan ge teu anggeus. Sedih cenah aing mah Palestina geus di sorga nyana mah. Aisyah. Oh nya, oh nya, oh nya. Nyana macaan Palestina, kelahiran negara nabi, negara rasul. Oh. Perkumpulan para wali abdal, perkumpulan para wali asoib, perkumpulan para nujaba, para Uropa. Jadi itulah perkumpulan para aulia Allah di Lubnan, Gunung Libanon. Eh, rame ya nama. Nu mantak paeh seuri. Kamu duluan ke sorga cak babaturanana. Tunggu, tidak akan lama lagi saya akan berbarengan dengan kamu. Akan saya angkat senjata. Saya rela dibunuh oleh kafir. Tibatan aing paeh kurang dahar banding dibunuh ku kafir. Batur mah kos kitu tekad. Penting agama ya'lu wala yu'la alaih. Maleureun-leureun jadi perang gitu kumaha sabilillah. Kuari di Amerika hayang nyaho ente anu cacat mental stres karena kuari geus terkumpul ribuan manusia. Akibat penyerangan Palestina, akibat penyerangan Baghdad, nu salaletres cacat mental di Amerika geus kewalahan Obama. Obama cenah cek ka dia kacukupan deuk minta obat. Itu salaletres cenah nya geus stres nya geus teu bisa seuri ku Obama. Tuh. Nu dicaritakeun kieu memeh bendera eta nu asli dikibarkeun ku Mahdi bakal aya bendera nu sarupa jeung eta 7 bendera. Ieu lah nu ngeri urang. Benderana akur la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hideung sarua. Engke dicekel ku pemimpin Suriah, ka dicekel deui ku pemimpin Palestina, ka dicekel ku Israel, ka ku Baghdad, engke ku Iran. Jadi urang bingung ieu teh nu mana nu asli. Tetap nu asli mah nu bakal ti Madinah mawa ka Mekah nu dibeat jana sebagai Mahdi eta nu asli. Memeh eta mah can aya lain kajen ku kumaha. Kitu bae cirina beusi engke aya nu ngaku ngamu Mahdi ka imah ente geus ajak nyate bae. Misalnya nyana ngaku Mahdi, Mahdi sini kamu, udah kita nyate sajalah. Di mana? Datu di Bojong ada sana. Tapi yang bayar kamu tetap Mahdi. Sial teh si Mahdi. Nggak ieu keur carita baheula sangat biadab. Oh, datang ka kuari terus. Ieu baheula sakitu poharana. Maka inilah terus suma'ata Makkah tabiha. Di jero Mekah datang ki bisu teh ka Mekah, di jero Mekah aya Abu Musa Al-Asy'ari. Didinya Abu Musa Al-Asy'ari rempang ke awakna besi terbunuh, lompatlah manehna pakila zalika libisin faqala ma kunti laqal cak bisun kula moal ngabungu anjeun bada anu qala alian setelah ente mocot ka Sayyidina Ali, ulah percaya ka Sayyidina Ali, hiji bae satu suara Muawiyah, persekutuan antara Ali dan Muawiyah. Muawiyah anu diorbitkeun. Ieu serangan-serangan ka Madinah, ka Mekah supaya beat terhadap Muawiyah. Sahabat-sahabat lalumpatan kabeh. Masya Allah karim. Gitulah para jamaah kaum muslimin. Summa kataba Abu Musa ilal Yaman, nyuratan ka Yaman, anna khailan mabusatun ilaikum min Muawiyah lianzur ashab Ali wa amilhu bil Yaman. Nah, wa amilhu bil Yaman bila nas dirinya narimalah manusia min Abi Musa dzalik. Summa mada bisuril Yaman, berangkat ke Yaman. Wa kana amilu Ali fiha Ubaidullah, saat eta di Yaman Ubaidullah bin Abbas. Barang datang urusan-urusan itu kibisun kadinya, lompatlah Ubaidullah sebagai gubernur Yaman, diserang harita ku bisu ka Yaman, lompat ke Kufah, datanglah ke Sinali, dijadikanlah khalifah di Madinah. Khalifah di Madinah harita Abdullah bin Munabbih tetap didatangan ku bisu, dibunuh Allah, bahkan anak rakyat dibunuh. Kembalilah ke Syam, ke Suriah. Jadi kitu bae ti baheula ge, kulantaran Muawiyah baheula nu ngamimitian datang ka kuari Suriah, Palestin, Mesir, Baghdad, itu Iran, terus ke Maroko, terus ka ditu ka Turki, Mekah, Madinah, moal eureun-eureun terus bae datang ka turun mah di kuari can sabaraha. Ieu sakieu teh urang geus dahsyat jasa, engke bakal leuwih dahsyat deui, unggal nagara kabeh kalut. Moal wakat turun nadi lamun teu kalut seluruh negara. Kalut heula kabeh negara. Ah, bakal timbul satu masjid satu gereja, teu ribut kumaha, satu masjid satu gereja, deuk teu ribut kumaha. Geus mah pemimpin organisasi berbeda, ribut antara organisasi partai kitu kene. Versi kiai jeung kiai, wah ambalaya. Geus puguh Islam jeung kafir, muslim berarti setengah hiji. Ah, pohara bakal kalut anu luar biasa. Ditunggulah kedatangan Mahdi, rindu akan datang Mahdi. Mahdi engke di Madinah ka Mekah kakarak dibeat, mawalah bendera nu hideung tadi, lumpat nyana ka Suriah, ke bakal cicing nyana di non Baitul Maqdis. Didinyalah engke bakal aya bantuan ti Gusti Allah, 300 para aulia Allah, asal amprok sasalaman ditembak ngebul. Terus kitu dah urang ngeunaheun jasa tah ngeunaheun. Asal sasalaman jeung Mahdi gas. Mulai ke Amerika, ke Eropa, ke Australia, us ka dieu ka Indonesia, acak-acak kabeh ku manehanana. Satu suara lah euweuh deui khalifah, hanya satu Mahdi. Eleh kabeh kakarak didinya ngeunaheun urang hirup. Gereja dihancurkeun, katil-katil dihancurkeun, anu di ditu teh atuh naon karah paranti pemujaan Hindu Buddha teh anu di itu naon karah ngaranna? Naon karah ngaranna? Kalau teu dasar osok ka ditu meureun nyaho. Tukang buka kuncina masalah kajian hukum. Masya Allah. Ieu mah urang ngan carita, ulah kaget bae, tetep bae urang mah ngadoa mudah-mudahan urang dilindungi ku Gusti Allah, keluarga urang diraksa ku Gusti Allah, lembur urang negara urang diraksa ku Gusti Allah, rakyat jeung pamarentahna mudah-mudahan diraksa ku Gusti Allah. Dibarokati Umil Quran.